Harus pakai webbing apa enggak? Harus pakai webbing? Pakai webbing? Perasaan tuh, padahal nggak apa-apa jalannya. Perasaan jalannya nggak enak-enak aja, nggak terlalu sulit gitu. Gas, Mang Kus, gas! Polkon, gas nah, Mang Kus! Gas! Hei, Tarsan, Tarsan. Awo! Lagi bang, lagi bang. Ayo! Sambil jatuh bang, sambil jatuh. Awo, awo! Sambil jatuh tuh, sambil jatuh. Awo, awo! Ayo Johannes, Johannes. Gas. Ih. Alah, untuk wasu leungit euy. Paingan ngewa seuri teh euy. Itu atuh leungit anjing dah. Ah, tah lagi kudu meuli mahal ini 3.500. Untuk bakso leungit. Ah, guys, macam-macam lah. Leungit nyari paling seuri asa kurang well gitu tap pas ditingali oh han ah. Ini sana balik ke Gibson. Baik ah teu boga untuk palsu ge ah. Dah. Ih, apa? Off-road, siapa off-road? Yo, seri ada apa? Yohanes kalah. Yohanes dihandap keneh cenah aduh. Ningali kudu make mewi, memek eh mem webbing. Nah, jeung memek aduh. Kalah Piton. Piton nuju bade ya. Piton Penny pensiun dini anjing. Ha. Bade meser KTM cenah PT kalahka jadi katincak. Apa sekali lagi ngomongnya? Meser KTM berarti kalahka jadi katincak. Oh, gitu sih, Mas, Pejet ya. untung nama. Bade meser memek cenah eh memek bebek. Ngejar teh ngarah hampang gitu. Alpatah. Avatar. Jadi lebe, jadi lebe. Ini Yohanes Atawa nguburkeun nu maot ya, Mas. Mas Hendy Cacing. Eh si Yohanes can beres keneh wae. Aduh kudu bantuan atuh mah. Turunan lah bantuan lah. Bantuan lah, oh, bener.